kesenangan keing ma orang pejauh nganuk melan siang wengi kanung alat kos saban waktos kanungan kos saban waktos ilap tekan langsung langsung mantun tuni gusti bihi anu bager ulali ambong kena ambong kena kanu bodoh nganggap te aya pangaji oh nganggap te aya pangaji padahal padahal anu saestu dedeh liwat sakit gedeh nakal liwat sakit kukurama pepecah jangan tabibu ayah oleh lupa dah sasarangan amat jeng kena seni kagungan seni Sunda keturunan ngenah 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 Sunda dasa watahapan Sunda sawata hapan nukeh dadi dama-dama batur urang ka situ geningan milari cai nu herang yubatur geningan yubatur urang bersatu yubatur urang bersatu ngabela negara urang coba urang suka asih araya Oh.
jajang tabu sabar aja na usu. Cunduk kana waktu ninggang kana mangsanya ya. Ditiwan cinu mustari ninggang mangsana sampurna. Tangtos atuh parantos kesel ya tuur di enjing ni lebay gitu nya. Nula lajo maraos biasa nangtu. Sim kuring mah marengkel bae ieu hadepkeun ka dia. Engke wengi diteraskeun deui kumari ayeuna parantos pegal sok raraoskeun ku para wargi. Diuk di jam 7 datang ka wayah kieu asa kumaha gitu ya. Nanging hiburan langkung meriah engke wengi. Mamah dongkrak bade atraksi dina wengi engke insyaallah. Atuh teh sim kuring sarengrengan dicekapeun sakieu bae. Kirang sinareng langkung nah punten anu kasuhun. Khusus kabapa hajat umum kanggo para tamu undangan. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng kantun wilujeng petepang deui ka wengi dina waktu satu sami. Mangga.